Lama
Jakarta Cebu. Good morning. Good morning everybody. Ngartos ente Bu. Naon artina good morning, Bu? Good morning, selamat pagi. Bujur mending enak sekali. Pengatur waktos pangjajab acara anu kusim kuring dipihormat. Hadrotul kiram, para ulama, para juama, para kiai, para ajengan, para ustad miwah ustada. Urang doakeun guru urang sadayana mudah-mudahan masih panjang yuswana, amin. Maha siga nu teu ikhlas kurang kompak sakali deui. Urang doakeun mudah-mudahan guru urang sadayana masih panjang yuswana. Oke, teka kantun, aparatur pemerintah, Ibu RT ayah, Ibu RW, Ibu lurah ayah di bumi. Anu kusim kuring dipihormat, insya Allah ku Allah dimulyakan. Oke, teka kantun, ibu-ibu ayah, ibi-ibi, abu-abu, ayah pokona mah sadayana nona. Dan nenek-nenek yang sehat walafiat. Ayah sadaya anak kusim kuring dipihormat, insya Allah ku Allah dimulyakin, amin ya Allah ya Rabbal. Bismillah nu jantan pangiring catur sangkan jadi panguras rasa tarate hate malati hati anu jantan pamais hati. Dibubuhku alhamdulillah, oke dipiringku dua kalimah syahadah, mulan calinci luncat, mulang taliga dan iwal tika Allah Azza wa Jalla. Sugrining puji nusajati, sumangga urang panjatkan ka Allah Rabbul Izzati. Anumana takdir mual tiasa dipungkir, kadar mual tiasa disinglar. Niti wanci nu mustari ninggang mangsa nu waluya. Alhamdulillah dina dangat ayeuna sim kuring tiasa patepung lawung sareng ibu-ibu anu ngangge kudung irung mancung pipi kembung lir ibarat mojang Bandung. Nyaurang doakeun upami gaduh caroge masih getolnya. Nyantri, amin ya Allah ya Robbal. Nyandung nyantri, Bu. Nyantri gitu. Isi nyandung. Oke, sim kuring tiasa patepang wajah sareng ibu-ibu anu bara ringah tur sarung ringah. Oke, dinadanget ayeuna para ibu tiasa ngadangukeun ceramah ti Teh Siti Nurjana. Sasana Bu. Di pesantren Al-Ma'muniyah mudah-mudahan kenging taufik sareng hidayah, amin. Di paparinan kula wargi nu sakinah mawadah warohmah. Di paparinan pala putri anu soleh-solehah. Di paparinan rezeki nu seueur tur barokah. Di paparinan surga anu endah, amin ya Allah ya Rabbal. Atuh teka selip-selip dina hati, teka selap-selap dina rasa, teka gilir-gilir dina pikir, teka beku-beku dina kolbu. Pamugi rahmat sinarang salam kawilujengan dilangsar lingsir lungsur. Kajungjunan alam nyata na habibi wa habibana wa maulana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dibagikan kapal warkina mudah-mudahan bagi ke orang sadayana selaku umat mantena, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu jamaah ahli pangaosan rohim
pesak pasukna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu, alhamdulillah dina danget ayeuna urang tiasa riung mumpulung bongkok ngaronyong dina raragi ngalaksanakeun kewajiban urang sadayana nomor kahiji nyaeta tolabul ilmi. Kahade ibu, tolabul ilmi fariidhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Milari ilmu teh wajib lain ngan saukur keur lalaki Islam, tapi oke wajib ka muslimah, ka jalmi Islam istri nya eta urang sadaya sadaya. Naon margina Bu? Saur Kangjeng Nabi dipaparinan pangbibingah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Sahabai jami anu nyumpri hiji jalan pikeun milari ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Ulah sieun saur Kangjeng Nabi bakal digampilkeun nyumpri jalan asup ka surga. Cik simkuring naras. Ibu hoyong lebet ka surga. Ibu hoyong. Bahkan saur para santri, kamana jalan itu ke Bali Wetan, kemana aja?